Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad atau official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah urang sadayana tiasa patepang deui. Dina acara anu matuh kamemet urang sadayana nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita pedang gelap ngampar. Ayeuna kantun bagian anu ka 52 na. Ieu dongeng pedang gelap ngampar mangrupikeun buah karyana Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Kangge Kang Rudiansah ngaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sareng Widian Mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Mudah-mudahan Kang Rudiansah salamina sing aya dina ginanjar kawilujengan. Sehat jasmani, sehat rohani, dijembarkeun milik rizkina, diberkahan pakasabanana. Ponnya kitu deui urang sadayana anu ngiring mancong ngabandungan ieu dongeng. Mudah-mudahan sadayana sing aya dina ginanjar kawilujengan. Sate acana Mamang nada dihapunten dia. Jalaran Mamangna nuju rada pilak balideg gitu nya. Janten suarana teh rada ngirung gitu nya. Hapunten hapunten. Atuh sumangga ngarah teh nyangkolong tingkana waktos. Ayeuna mah urang teraskeun deui hanca urang anu katunda dinten kamari. Kamari teh nembe dugi ka si Kimochi nuju adu hareupan jeung Kibarabat kitu nya. Kumaha salajengna? Sor cikopina, betot simutna, paganheula tali kolorna bisi morosot, merezel, morozol, ujel-ujelan di tengah jalan. Tumpak dungdung des. Dua kali maju Kimochi. Ayeuna mah sok adikaeun anu maju Kimochi. Heug. Tadah ye Barabat. Tadah ye. Hiat. Ditang-tang maju Kimochi teu talangke. Jeleng kolemat sewuk-wuk hiuk. Tembong sinar pedang Kimochi ngolebat lir kilat. Ngurung kana tangtungan Kibarabat. Tapi Kibarabat teu sentar ku eta kaayaan. Sajleng blesat. Jirim Kibarabat ngablesat mapag panarajang lawan. Siutang hiuk cekuk pres. Dua pakarang kadenge deui ting balantrang diadu. Bres. Puleungeun Kibarabat belah katuhu katubles ku pedang Kimochi. Barang jeung tuur katuhuna anu nunjal kana hulu angen Kimochi anu muringis. Kibarabat ngagero kaget jeung nyeri. Kibarabat ngagero deui bae harita teh. Barang jeung pedang musuh dicabut tina puleungeunna. Untung tetului disabetkeun deui kana beuheungna. Sajleng jawul jlegedeg. Kibarabat loncat ka tukang ka tempat kosong bari ngahega ngatur napasna. Nyaan si Kimochi lain omong kosong kahebatan elmuna. Aing salaku pupuh paguron kakarak ayeuna ngalaman tatu kudu jadi lawan. Kitu ceuk Kibarabat tuluy ngupat dina jero hatena. Dina kaayaan keur kitu teu disangka-sangka. Sak jeleng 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 jelegedeg jelegedeg. 11 murid Kibarabat pating rajeleng ka tengah pakalangan. Laju pating salebrut ngahurup ka Kimochi ngahareumbatkeun bedogna sewang-sewangan. Curelap kelemat kudilap. Puguh we pikeun jalma anu ipis pangartina mah diserang model kitu teh. Diserang kulobaan bari ngadadak tangtu bakal sentar atawa sawan.
barang nempo pating kurilapna bedog bedog gerek ngaracah badana. Tapi pikeun Ki Moci mah henteu yeuh kitu. Ukur sakali ngajaul awakna kaluhur, 11 bedog deh anu ngahareumbat ngaplos ka tempat kosong. Kadang pating benterang diadu jeung bedog-bedog pada baturna. Seak jeleng karayang plos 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 belenterang belenterang. Barang jeung kitu kibeg curalit karayang seak gurilap beres beres beres. Gero. Salah saurang di antara anu 11 kadenge ngegero bari nungkupan ceuli belah kencana kuleungeun. Horeng ceulina rampung kasabat ku padang Ki Moci. Ari baturna anu sejen harita teh pating narengkog kaget nempo baturna ngegero teh. Kunaon ari mane ujah? Kunaon? Tanya baturna kasih ujah anu ceulina rampung. Si Ujah tembong wuringis bari ngomong. Aduh, celik aing kardun kasabat. Aduh, aing jadi rawing kieu. Manya aing kudu jadi si rawing mah. Tembal si Ujah kasih kardun anu tadi nanya. Wah, kurang ajar. Hayu batur-batur euy. Cuang recah eta mangkluk teh. Kurang ajar pisan. Geus ngabalukarkeun batur urang cilaka. Hayu ah. Cek si kardun ngajak batur-baturna deui pikeun maju. Atuh batur-baturna teu talangke. Jlung-jleng. Jlung-jleng kolebat kurilap. 10 bedog ayeuna mah anu pating kurilap teh. Silih susul narajang musuh anu tetep tenang cicing di tempatna. Hiu kurilap. 3 bedog datang ti gigir kenca jeung ti katuhu. Arek ngababad cangkeng jeung suku Ki Moci. Tapi geblik jeleng kolemah beres alah pikeun kasakitu kalina lawan tinu 10 salasa urang kadenge ngegerot tarik sablu kadenge sor awak anu tibebeut horeng sukuna buntung samet memuncanganana awakna rubuh nyanggigir pisan teu bisaeun deui hudang bari gegerungan sukuna muncratkeun getih tina tatu. Aduh, alah, suku aing buntung, maknya aing kudu jadi si buntung mak deh. Cek anu ngagoler, gogoakan. Kibarabat, nempok itu mah gancang ngagerok, nitah mundur ka murid-muridna. Kibarabat, tadi teu bisa menggatan karena tindakan murid-muridna, sabab ngadadak. Sedengkeun si Pepeng katut anu sejena. Apanan tuwaranieun maju sabab nempok katakna Ki Moci anu sakitu hebatna. Gerakanana teu bisa katuturkeun ku panon. Mundur. Mundur, goat melundur. Ulah sok nengtreung kana picelakaeun. Bawa tah balad anu geus tatu pikeun ke diubaran. Ganjang, mundur. Atuh, ari parentah kitu mah kunu jadi guruna. Kabeh gancang malunur bari teu poho gagusur anu tatu dibawa ka tempat anu rineh. Hei Ki Moci, Andika memang boga kemampuan anu hebat oge. Ngan hanjakal anjeun teh kejem jeung telenges Ki Moci. Ceuk Ki Barabat bari tatu namah tembong teu getihan deui sabab kabur ditotok jalan getihna. Ari Ki Moci ngan ukur nyerengeh seuri bangun anu sombong na keranan bari pok cumarita. Kuring rasep ngalakukeun tindak laku kakejeman jeung katelengesan sabab mun henteu hirup kuring moal lugina kitu tah cucunguk. Oh, kitunya. Paingan atuh. Tur kami disebut cucunguk ku budak pantaran anjeun. Kakarak ayeuna aya nu nyebut cucunguk ka kula, ka kami. Tapi keun teu nanaon. Ku kami ditarima eta panghina teh. Ki Moci.
Anda lemiki tu eta cumarita, dihina malah ngadon suka. Tadah deye panerjang tikula kibarabat. Hiya! Sejeleng kurilap kolebat. Kimochi geus ngablesat deui wae luncak. Ngayunkeun pedangna arek meulah badan musuh. Tapi gancang ditakis ku kibarabat. Wukiu kurilap terang terang hiu berat jebron. Alah! Dua nana kadenge patinggal rok. Kibarabat kasabat lebah dadana ku pedang musuh rada luwag oge. Sarta Kimochi oge rada ngagero lantaran katajong kekemplongana ku suku kibarabat. Cari jeg, dua nana terus pating jari jeg bari sumengir. Lumayan oge ilmu andika kibarabat. Ngan hanjakar, unggal jalma anu jadi lawan dewek bakal binasa. Ayeuna tadah deye. Hup. Hiya. Cek Kimochi bari jeleng luncat teu mere kasempatan kalawan pikeun ngarenghap. Hup. Hiya. Sat jeleng kalayang sewuk-wuk kiuk jaul kolebat kuliti kuliti jeleng. Kibarabat henteu pati wanieun deui karena kis kana panarajang lawan. Atawa malas narajang kanu jadi lawan. Lantaran kabuktian bieu oge. Setiap nakis atawa malas narajang, awakna toleh kasabat ku pedang musuh. Ngan kitu oge untung. Tapak tatuna teu ngandung racun, ukur tatu biasa wungkul. Ramo hiji leungit, eta teu jadi masalah pikeun kibarabat. Kabeh murid paguron galingga. Kalingga, kaya deui anu wanieun maju kasup si Pepeng hari tangadon ngagugulung anu keur tatuh. Si Pepeng kadenge harita cumarita. Untung euy maraneh duaan ngan ceuli katut suku anu tatuh teh. Tapi batur urang anu sejen anu tujuhanana perlaya euy. Cek si Pepeng rada dareuda nyaritana. Kon wae Kang, tong dipikiran teuing. Ya oge, apanan aya anu ngubaran tempat sebaturna. Kade euy, tadi murid kalingga awewe kabeh ulah aya deui anu kaluar, bahaya. Dewek teu miharep, batur urang kabeh aya deui anu cilaka. Komo awewe mah khususna Nyi Iroh, nya bebene hate kuring, ulah nepi ka kapanggih ku musuh bisi diculik. Dewek teu miharep bebene hate aya anu nyulik mah. Ceuk si Pepeng deui sieuneun bebenena diculik ku Kimochi. Nya euy, eta si Kueh Mochi teh dar ngadon los-los ka dieu sagarupa. Nyeun kakacauan bari teu puguh juntrungna. Ceuk si Bohim jalma anu keur meungkeut suku baturna teh anu tatu. Ngan untung we Nyi Gayatri mah keur aya di jampang nepungan guruna. Lamun aya mah di dieu pasti dibawa ta ku si Mochi Edan teh. Oh bener euy. Untung pisan Nyi Gayatri taya di dieu. Jadi aman moal aya nu ngaganggu. Si Pepe nganyakeun caritana si Bohim. Sedengkeun di luar kaayaan anu tarung masih ragot. Trong-trang dua pakarang anu diadu mungguh mata klinu kadengena. Tur eta kayaan teh masih jadi tongtonan murid paguron kalingga anu masih di luar bari hate kakatagan sieuneun guruna anu nemahan pati. Hiu cekung celebe dua hiu kedung pres pangkieu kalideug. Kibarabat kadenge harita ngagero deui tarik bari ngebangkieung mundur ka tukang. Tina puhu leungeuna anu buntung ngucurkeun getih. Murid-muridna nempo kaayaan kitu jadi silih teuteup. Teu tegaeun nempo guru tatu jiga kitu. Serepet kurilap kurilap. Opat bedog pating gurila
barang jeung opat badan anu pating koleba. Jeleng jeleng jeleng. Opat jirim ngabagi diri tuwaranieun gagabah dina nangtukeun sikap jeung nyerang ka musuh. Harita Kimochi nampok kitu ka denge seuri bari cumarita. Hei, opat cucunguk. Sok, geura maju euy. Tong loba cicing, maju. Urang ajar sia. Rasakeun sia. Ya. Opat urang murid harita cung jeung laluncatan bedog-bedogna pating gurila. Tapi kolemat beres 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 ala blug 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 keblu naon hartina opat jalma maraju oge depukuh lain tandingan Kimochi kusakali gerakan badan Kimochi opat jirim pating galubrag dina kaian suku masing-masing baruntung sama tuur. Nempok itu kibarabat beki surti. Kayaan musuh memang lain antepkeun. Dirina geus ngorbankeun raga, tapi ari muridna cilaka kabeh mah embung. Harita ragatak. Kibarabat ngawangun jurus pamungkasna dina jurus Kalingga Panceran. Bedog panjangna tetep pageuh dina cekelan. Kimochi oge sarua surti. Lawan geus ngajak jurus panganggeusan. Kukituna srog. Kimochi oge pasang jurus ulin pedang anu leuwih ampuh. Sirahna tungkul ka handap. Kuda-kudana bajegar. Tapi nyusun tur kukuh. Pedang saktina dina leungeun katuhuna nyologodor ka hareup. Teu lila kro. Dua jago pating galero disusul ku dua badan anu pating koleba. Hiya! Ya, koleba kudilap kalayang. Beres beres beres. Dua sora kadenge pating galero deui wae. Kimochi kakarak harita manggihan lawan anu meh imbang. Bisa natuan awakna dadana luag kasabat ku bedog gede musuh. Tapi eta kayaan teh kudu dibayar mahal ku kibarabat. Harita beuteungna kibarabat tamras katubles ku pedang Kimochi. Bro. Awak kibarabat tuluy namruk. Dua leungeuna ngaleper. Bedog panjangna langsung murag. Hiu kebrung kubrag. Sarta kibarabat tuluy ditayong sirahna ku Kimochi. Blak. Atuh kibarabat nangkarak bengkang bari teu usik deui. Ta eta diantarana kakejeman Kimochi salila sataun lilana geus loba para jawara anu ajal ku manehna. Pupuhu-pupuhu paguron loba anu perlaya tanpa naon kasal tanpa jelas kasalahanana. Malah mun panggih jeung parawan anak warga Pilemburan teu daek atawa teu dibikeun langsung dibinasa. Lebah dieu beuki kaciri kakejeman Kimochi bisa disebutkeun leuwih ti kakejeman jeung katelengasan Ki Buyut Rongke talajakna teh ngagalaksak. Kimochi geus kitu maret ka murid paguron Kalingga anu ayeuna mah pating purungkut sarieuneun. Tur teloba carita jeleng kolebat les. Kimochi ngajorelat loncat ninggalkeun eta patempatan. Atuh nempo durjana geus tuluy eueuh di eta patempatan mah brul wae. Murid-murid di paguron Kalingga nya muridna kibarabat barijil ti jero tepas paguron bari nyambat ngaran guruna. Lalaki tenu awewe kabeh kaluar nyaksian guruna anu geus ngababatang jadi bugang kabeh pada saradih ngaluarkeun cipanon ngan anu buntung suku namah tengilu kaluar sabab teu bisaeun leumpang. Si Pepeng tembong cerikna nepi ka longsoran
Nepo guruna tinggal bugang teh bari mandi geti. Bodoh kabeh oge bodoh. Eueuh kawarani. Grempuk ku kabehan musuh teh. Ambeh guru teu maot kawas ayeuna mandi geti saperti kieu. Ah aing mah barodo barodo. Mana belana urang salaku murid kanu jadi guru. Cek si Pepeng kalakuanana kawas budak leutik aneprok luhur taneuh. Atuh ku Nyi Iroh gancang disampeurkeun. Atos Kang, atos. Cing sabar. Ieu teh tos jadi patokan. Pun guru kedah pupus dina leungeun Kimochi. Ah, patokan patokan. Geus puguh. Aya nu mateni ari Nyai. Disebut patokan deui. Akang dendam pisan ka eta jalma Nyai, aslina Akang mah. Tembal si Pepeng bari ngading diut ceurik. Muhun Kang, muhun. Abdi oge ngartos. Tapi Akang oge terang nyalira. Jalma nu tadi lain tandingan urang sararea. Kang ge naon atuh dendam ge percuma Kang. Kan ukur sosoroh kojor. Nyai mah leutik burih geuningan Nyai. Duh, sanes leutik burih Akang. Tapi abdi mah mung ngukur kakuatan urang we. Nya, kakuatan urang moal tiasa. Pikeun nyumponan kahayang dendam urang. Kakuatan saha Nyai? Kakuatan saha? Mun kakuatan musuh Akang. Urang moal tiasa ngayonanana. Kitu kayaan di paguron kalingga anu kalengitan pupuhuna alatan aya nu mateni nyatana ku si raja tega si raja bengis Kimochi jalmana. Keun tunda anu kacarita. Urang kocapkeun deui mangsa-mangsa anu geus kaliwat. Khususna kana perkara jangjina antara Jaka Samudra jeung Nyi Dewi Cantigi. Pikeun ngayakeun tarung mangrupa baritungan. Kabeneran harita teh wanci pabeberang. Dilebah lahan anu cukup lega sarta dipager kurajegna tatangkalan anu gegek. Harita dua jirim geus adu hareupan. Nyai Dewi Cantigi kadenge ngalenggak seuri bari neuteup seukeut ka Jaka Samudra. Rengkakna rengkak duanana munggu sarua gagahna. Jigana wae duanana kungsi ngasakeun heula elmuna masing-masing. Jaka Samudra beki gagah bae jeung gandang kasep nurun ka kanu ngadongengna. Urang ayeuna patepung deui dina janji ti heula anu ti heula ku Andika dipenta. Kumelis teuing kalakuan teh hei Cantigi. Waktuna urang ayeuna pikeun nangtukeun nasib deuleuh lain waktuna ngagoda seperti gitu. Terus? Andika gera tatan-tatan pikeun ngadu jiwa deui jeung kuring anu kungsi katunda sabulan katukang. Kumaha? Andika geus sayaga Cantigi pikeun ngadu jiwa deui jeung kuring. Ceuk Jaka Samudra tandas dina cumaritana. Tur gilig ayeuna mah manehna moal satengah-satengah deui dina ngalakukeun tindakanana dina enggoning malas pati ka Dewi Cantigi. Atuhnya saya ga pisan Jaka. Matak datang oge ka dieu. Sabab Andika anu ngagerok kuring ngaliwatan geteran batin. Nya ku kuring dicumponan. Kuring datang pikeun nohonan janji. Jawab Nyai Dewi Cantigi tegas. Jeung dina hatena ngancik hiji niat. Jaka Samudra arek digoda ku elmu pamelet nyatana elmu gendam sukmana. Srog srog.
dua jirim langsung pasang jurus dina kukuhna kuda-kuda masing-masing. Tadaye cantigi, nyawa lancek dewek kudu gancang kalunasan kukuring. Iya, Jaka Samudra geus teu sabar deui jiga na teh. Curela jeleng belesat. Jirim Jaka Samudra ngabelesat muka panarajang anu munggaran sarta langsung dipapag kuno jadi lawan. Seakiuk, dampal suku Jaka Samudra tembung ngadius muru iga burung musuh. Tapi jeleng curalit seak. Nyai Dewi Cantigi rikat ngajaulkeun awakna kaluhur nyingkahan suku musuh disusul ku bari males narajang. Hiuk seruuk. Tur kenca tembung nilep nyurubuk arek ngahantem puhu ceuli lawan belah kenca bari dina kaayaan badan masih ngalayang di luhur. Tapi Jaka Samudra oge pukuh teu mikeun kudu jadi korban totogan tur musuh mah. Gancang Jaka Samudra jingkrak kagigir dibarung jeung ngarobah kuda-kuda. Nah, pereup katuhu ngadius bangbaraan mapag tur lawan. Hiuk kedung ala jengkang delik deg. Nyai Dewi Cantigi kadenge ngegerau kaget tur nyeri. Awakna kapaksa ngajengkang bari tulang tuurna nyeri asa remek diadu jeung tulang leungeun musuh. Nyai Dewi Cantigi gancang mancuhkeun deui tangtunganana. Jerut tuurna dijetrukeun bikin ngurangan rasa kanyerina. Kumaha Cantigi? Nah karasa Jaka Samudra mamanas hate lawan. Andika memang lumayan kesit oge Jaka, tapi ulah wakaato sabab ieu kakarae mimiti urang tarung. Angguran mah gera maju di we Andika Jaka, kuring masih panasaran karena kehebatan Andika. Heug Cantigi, heug tadah deui ya panarajang ti diri kuring Cantigi. Iya, jeleng korebat. Jaka Samudra teloba ngangkekeun deui. Curela jeleng korebat hiuk. Samberan angin panarajang Jaka Samudra mungguh nebarkeun hawa tiis ayeuna mah. Tapi Nyai Dewi Cantigi henteu kageten deui. Cara ti heula ayeuna mah geus apal carana mangsa ngayonan kakuatan Jaka Samudra anu saperti kitu. Corela jeleng pelentung kolebat hiuk plak geduk des des des. Nyai Dewi Cantigi tembong ngarendekeun awakna kahanda sabab pundukna karasa aya nu arek mepeg ti tukang hawa tiis. Dibarung ngabalikeun awakna ka tukang kapaksa Nyai Dewi Cantigi kudu nakis jeung ngabendung dua leungeun musuh anu antukna bantrok dua kakuatan ngaliwatan leungeun masing-masing geus teu bisa disingkahan deui. Hiuk curelat. Tapi dina kaayaan keur kitu ujug-ujug eleuh waktosna kabujeng seep wadia balad atea ofisial keun atunya yeu dongeng urang cekapkeun heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh kukitu kukieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.